Thank you.
metini pertapan Gunung Sewu. Namo menghingkan putra satria Sukma sejati. Mangata kersangan dikawi kulino ngersikang sugih ku pangarti pandita noloba pangabisa bari lengah ing pringulung. Bopo mas. Raden, anak ing anak ama puputon kembang kadaton pangesihate. Kaulanmun Ramadelaji. Sumangga putra panjenengan Sukma sejati ngaturakan semah bakti kahonjuk kersa jeng Rama kalang bilih putra lengah kirang tata kirang basa kirang panata colodo agung cukup lumur anu kasuhun jemar hampura anu diteda kaulangun Rama. Bagur dudu. Arika kolot mah masalah doa jeng pangampura tongkudu dipenta. Dapubuh ngaran aja arika kolot mah kudu jadi lautan hampura. Entong boro ningang dina benerna dalah ningang dina salah nahi kewajiban jadi kolot ngahampura ka anak. Malah harapan jadi kolot mah mungguh anak teh sing mulus rahayu berkah salamet sing pararait getih sing pararahan tulang jauhkeun balai tepikeun rejeki. Kitu sanjana mah kabeh oge ari nu jadi kolot mah. Sing aya dina kamajuan sanajan dina bidang naon wae oge tur sing dipirido ku pangeran. Sabab naon hartina lobak libuk harta bana bro di juru bro di pantong ngalayah di tengah imah ari kaya kareduan pangeran mah ih jadi mamala kana diri ujang. Dawuh leres pangandika kaulanun Rama Dewaji. Salajeng aya pikeresan mangan mari amaratu dina damat inangkir ka putra panjenengan. Ih, loba-loba we. Nu bakal dicaritakeun mah da puguh naon atuh ari kolot. Paling-paling meureun mah pataham kolot mah. Mere luang sanggan anak teu nyaho kana jalan anu lempeng. Sangganya hokana jalan pika salametun ulah ninjak kana jalan anu sasab ulah ninjak kana jalan anu dolim sing jadi jalma anu kukuh pengkuh bari jeung bageur cageur bener pinter ieu harepan kolot pangpangna ari ama melangka anak teh lain naon-naon sok sieun anak teh kurang ku elmu. Dapugu ari manusa nu teu boga ilmu mah apan nempatkeun diri teh hararese nya beda deui jeung jalma anu hirupna pinunjul ku ilmu diteundeun dina kumaha dipelak dina kumaha ge jadi wae. Jeung jalma ari anu boga ilmu mah diteundeun di hulu lamun jadi pamimpin bakal bisa nyelametkeun umat bakal bisa mawa balarea anu aya di satukangeunana anu ngajadi buntut jeung tengah atuh diteuneun di tengah ari jalma nu boga ilmu mah apan bisa ngoboran jeung nyaangan ka batur nu keur poékeun ku ilmu bisa mere penerangan sanggan batur teh bisa ngareti. Ya. Sajabana ti kitu deui lamun diteuneun dibuntut ih ulah ngarasain. Nu boga ilmu mah lamun diteuneun dibuntut teh bakal bisa ngadorong ka balarea sanggan jadi jalma anu maju nu bisa ngaronyat jeung ngahontal ka bagjaan jeung darajat.
apan ari manusia mahirupna di alam dunia teh gumantung ku darajatna. Nya. Ditareangan kumaranana sakabeh oge catrik disage dengan jadi anak ama mapatahan de darengekeun kumaneh kabeh. Sabab dari keur pinangih rejeng kamulyan malain keur kul atumburan paling-paling keur mararane ari kakawula paling nyebutkeun kecap nuhun. Ieu penting ngaregepkeun. Jadi cindekna mah ama teh ka anak morek ngawaris harta da puguh teu aya. Sanajan barjeng ningang dina ayana ge ama mamorek ngawaris harta ka anak naon sabab sarwa wae ama teh teu nyaah ka anak. Lamun anak anu teu boga ilmu dibegbregan ku harta banda anu kitu kolot teh lain nyaah ka anak tapi rek nyilakakeun ka anak. Sabab ari kolot anu bisa maca jeung bisa mikir mah mere harta banda kan jadi anak tanpa ilmu nak bakal mikir 100 kali. Sabab yakin panangan kolot anu model kitu di mana teu mere harta banda ka anakna teh eta nu diaranannya. Sabab lamun budak anak sifatna can sawawa can boga ilmu nu geus dibubrugan ku harta rejeng ku banda lain kalah jadi benar. Kalah ka jadi sombong, jadi adigung, ieu aing loba harta, loba banget, tungtungna sifatna gede hulu. Aduh, urudak. Tampolong kadieukeun. Aduh, ari geus kolot. Aya ripuh, aya ripuh dulu tahkil jadi karasanan kumararane numatak baktikeun diri teh ka nagara mengpengarora ya. Sabab tuh nagara amarta anu meunang ngabukbak jeung ngabebaskeun para pangagung ari geus jadi nagara teh ulah diararan teh. Perlu dirojong ku urang salaku hamba rakyat sanggan bisa ngawujudkeun pangwangunan keur kapentingan hirup. Sabab eta mangrupa hiji ciri. Pangwangunan teh mangrupa hiji ciri gaweana manusia nu boga rasa tanggung jawab jeung nganuhunkeun. Sabab naon rupa anu geus kahontal ku urang ayeuna teu samata-mata ngajadi ku sorangan eta teh hasil bajuang jeung hasil karunia ti Pangeran. Ari syukuranana salian ti urang ngalakonan ibadah oge kudu daek ngeusian pangwangunan kana naon anu geus ku Pangeran dipasikeun ka urang sadaya. Nya barudak. Komo ka anak ama anu sakieu geus dewasa sabab anak teh beuki gede teu weleh beuki melang ari kolot mah. Keur leutik onam teu pati melang teh teuing sabab masih keneh jararauh keneh balaina paling ge labu. Apan ari geus dewasa mah komo geus sawawa kurang-kurang nama darah reket balai teh. Reket pisan balai. Ari keur leutik mah keur budak nyentak baheula anam. Nya. Kababaturanana teu mantak jadi pasiarong ka sanajan pasage harita pase harita cageur. Beda panjung kolot ari pasea. Poe ieu disapih bagur pan poe isukna mawa belati hari tua bangka. Tapi kula yakin lamun manusia-manusia nyata-nyata diri nangges diisi ku ilmu memual ayat kejadian model gitu catri ade. Dapu ku arigus dewasa maloba garapun ari garapun jalma nunggus dewasa mimiti kudu daek bisa ngahijikeun diri jeung papada kaula.
kaduana sing bisa nemungkeun atawa usahakeun akhlak teh sing hade. Katilu meureun di mana geus rumah tangga usahakeun pamajikan. Kaulakeun sabenerna. Ayeuna di antara loba kawajiban-kawajiban anu memang unggal poe kudu kalakonan. Loba kawajiban anu unggal poe kudu kagarap. Sangkan karasa nikmat na hirup cantrik. Ula mihape. Ula kabawa kusakaba-kaba. Da munggu apan ari setan nu ngagoda ka manusa teh sarua jeung darajatna setan ge jeung eta manusa. Lamun ayeuna jalma-jalmana upamana teu boga pangarti setan nu ngagoda ge sadarajat jeung eta jalma. Tapi lamun beki luhur pangkatna beki luhur darajatna atuh setan nu ngagoda ge beki luhur pangkatna teh. Moa buang ngaleuwihan ti eta manusa dari sahanapeun pangaratina ngomongin dia manusa moa kagoda manusa teh. Aduh. Aduh, dawuh laras pangandika kaula. Mugi-mugi we putra teh tiasa nyaosan kana nurupi nu jadi harapan rama. Anu dina dangat ieu putra teh nu mawi. Dumuh Gusti sagedengan namang ku amak diangkir. Salaras nati kapungkur putra teku hoyong ngadugikan segala rupi perkawis tu ayah dina hati putra kama. Ih, walau sok dikemu ari kahaya, ayah kahaya ngebebeja bisi hayang kawin. Belak-belakan nih kakolot rek dua, rek tilu, rek opat teku hayah asal bisa ngusaha kenjeng adil. Lamun geus teu bisa adil hiji keneh we teu naon-naon balik dewe kana hiji. Tapi ari diri ngarasa adil mah pek bae rek tilu rek opat geuna penting adilna. Sanes masalah eta nu janten emutan putra. Hayang boga duit meureun jual pare jeung hasil panen kamari. Jual deung geus panen deui. Kedeung geus panen deui jeung. Sanes eta nu dipamrih ku putra. Hayang naon atuh pok ngomong. Saparan gusta putra nampi wangsit karena pangarti ti ama. Putra teh kuna gaduhan harapan hayang ngabaktikeun dirinya bakeun raga. Utaman hayang ngawujudkeun ilmu anu aya dina waruga putra sangkan manfaatkan dunya, manfaatkan balaria. Salarasna kitu pamaksadan putra teh kaulangun rama. Deudeuh anaking deudeuh memang kewajiban manusia kudu bisa bakti diri mah nya. Ka mana kira-kira anu dipikahayang? Telangkung rama. Ih ari alusna mah di mana urang cicing tak gara-gara eta urang ngabaktikeun. Cicing kurang teh digara amarta mun kudu ngabakti teh ka amah. Ulah kasajen nagara. Saltawan hartina lamun urang cicing di eta nagara bakti kasajen nagara. Komo lamun bari jeung cicing di eta nagara urang teh henteu turut kan dawuhan nu jadi rajana. Cicing di eta nagara henteu tumut kana palaturanana. Cicing di eta nagara henteu tumut kana pamanaganana nu jadi pandangan hidupna eta nagara. Nu jadi pandangan kahirupan keur manusa sakabeh. Gitu. Apan dina waktu ieu mah meureun anu dipamberih teh teu aya lian iwal ti manusa teh kudu ngabogaan rasa tanggung jawab ka nagarana. Dawuh leres pangandika kaulan. Muga-muga bae atuh naon anu janten harapan rama ku putra tiasa dicaosan. Ngiringan pangarsa rama ka putra panjenengan. Dengan tiap putra teh kedah bakti diri ka negeri Amarta. Tuturkeun eta piconton. Kalakuan putra Pandawa maka bagi piconton. Tentang boros sifat kalakuanana ngaran-ngaranna oge hi elmu.
Dharma Kesuma Arjuna Nakula sadewa nganung harti eta teh. Kadinya babakti bakal kapanggih jeung gambaran hirup urang. Bakal kapanggih jeung kabagjaan dunya jeung kabagjaan akhirat. Hatura bunulak saketika bingahan ram. Muga-muga atuh mangrupi anu jantung tujuan tina karang sapanaja. Pidu anak baik dikersa jengrama kengo putra supras angsal damang jung didoakan dages gede di caram sote bareto kurlotik are enak mengges gede ges bisa nunutan ya ges pinter ges bisa sare bari diuk pan enak mah ubur babari ngusahakan anak pemajikan mah gitu dilawan kununutah ya para cadrik permios bra didoakan ku amasing salam kebat lu mampan satria pinan ditesuk masa jati sejabak diri ke negeri sebaraga ke negara harsa lu mampah himpan kunwiku kamilu masalah teu aya keur pribadi kaula tapi rasa bagjana hate teh dikeresakeun ku Nu Maha Kawasa kaula teh cicing di hiji jalma anu punyul ku elmu da meureun sok santeun ari barengan ku kadaek bah kanca ngahiji jeung jalma anu loba elmuna urang teh sakurang-kurangna bakal kasawabah ngahiji jeung jalma anu tas panen piraku temang hidahar-dahar acan mah ku ayeuna babarengan jeung jalma anu loba duit piraku sugan temangih jajan-jajan wae mah anu nyata karasa ku diri kaula sorangan yen dina waktu ieu kaula hirup sasarangan sareng kersa jeung rama anu nyata pandita nu loba pangabisar sin subih ku pangarti nyata-nyata diri kaula geuning kasababan ngarasa bagja hirup kula ayeuna kanja dina waktu sakseni diri kaula kebat lampan satria tumindak nyata satria pinandita tendun dihandulun siung tuna dihancuang siang tendun gesan sampren tuna gesan alal sumang urang bentos ecarios ngayosaken wontening negara giri pawan sinten kang lumampah kejabulipun ing Prabu Reksa Buana sini bawang tempatih Gordapati pamekale pun Reksa Buana tindak gendinganipun bendrong ladria Yeah.
banyak emang di luar gunung di canatan yang ngebut tangga aja bagur. Kalau Wenu sabar di candung jaga di akhirat bakal jadi sinar surga. Hari itu tema di canung temerlukan kasabaran sabar desa bagian tina iman sedengken kuncina sawarga tetak wajeng iman layung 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 apa bapak nan nuturkan paneri cinga hayang yaho kula hayang ngedenge lagu tak kacang asin der, sok ningaya.
natural terdampar denta ing selebeting kedaton giri buana. Sapranyata kakasih Prabu Reksa buana sinebawan wonten api Gordapati. Mengedeni raharsa pengandikan nalendra gerot gendam kadiamatan ilang bayam matune berahma pati balik jigra-jigra lumamba. Sok sering nyaba ka luar nagara aya raja nu gagah saperti uing di luaran ieu nagara teh blak-blakan weh terang-terangan bejakeun pamanggih Andika ka diri kaula nu Gusti sembahan abdi Gusti. Siapun dan uka suhun jembar hampura nu didadah. Rehing dinadangat iya. Upami salira paduka Gusti tumarus kitu ka abdi Gusti. Di ayah raja nu gagah saperto salira paduka dalam. No bener tihah. Laki doa. Wih ngeminta terang-terangan ke Kipati ayah itu seperti uing gagah naraja. Bohong ya. Ayah Gusti leres-leres wantun sumpah abdi Gusti. Ah. Sugan ngomong gitu diharapin kula sotepis dah ayah kasian-sian gaji dikurangan. Sian diurunkan gawe. Najan bari jeung uing bodoh kata toloyo teu bisa naon-naon disebutkeun dina moal aya jalma anu serua jeung uing. Teu kitu teh. Nun-nun mugi ngahapunten samudaya ning kalepatan abdi Gusti teu bade goro teu aya raja di dunya anu langkung gagah ti badan salira paduka. Caya lantaran rek sumpah sih ngan kadewe sumpahnya ulah bali nilap keninung suku bari nyebut empit ya tau timbal iji dan pertanyaan nui aina nu kedua ya keduanya ayah raja di dunia nu beungharna seperti uing. Nu. Sapamenak kalian sapaningal abdi Gusti teu ajan aya nagara anu hurung herang kayan karatona sapasu karato salira paduka dalem anu pinu gumebiar ku permata sareng ku emas kaula nu. Nu bener deh. Ah. Jelna dengan ngalem wae. Ieu mah blak-blakan, blak timpong. Blak-blakan. Iye. Ndang kudu make risi-risi rempan-rempan dong make sieun-sieun muan naon-naon wingi. Wah.
pokoknya mah biak-biak kan bebeja kawing deh. Lamun aya nagara anu beungar meureun kuing aya rek dirurug. Sabab terus terang wae deh. Kuing lamun aya manusia anu ngalindih boh kana kagadahan boh kana kabeungaran terus terang keur uing teu hayang. Kayang uing kabeh raja-raja di nagara ayar di sana pun kaula pribadi malah kaula sorangan anu kudu ngareh ngabalas sampun ya alam. Naon ucapan Andika yakin kula bakal ngabener keunana sarua kaula disering nitenan. Can aya raja nu gagah saperti kaula. Can aya raja nu beungar saperti kaula pati. Ti dumasar kana hal eta. Kaula ngabogaan pilihan di alam. Mimiti kaula naluk-nalukeun kabeh raja-raja nu aya di dunya. Sangkan kaula jadi panguasa tunggal di dunya. Kabeh manusia sembah sumujud ka diri kaula. Kabeh jelema nganggap yang diri kaula teh anu leuwih kawasa di dirina. Ieu teh. Kahardi. Nuhun. Kandenan kahartos ku abdi Gusti. Tah kitu teh. Jadi tujuan uing ngaya nganggir patih teh kudu aku tilu. Hiji uing hayang ngayakikeun pamanggih uing jeung pamanggih patih tojaya atawa henteu geuning buktina. Buanaon buktina mah istu sapagodos nya. Tah atuh kulantaran kitu sanyana uing teh hayang. Hayang ngajadi raja sajagat rat pramudita. Hayang jadi raja buana kabeh. Hah? Entong sebahagian hayang kabeh asup yang asup kabeh ka wilayah kaula kandenan priyogi kaula dinadangat ieu pisan tapi aya jaman nu jadi panghalang keur uing. Tapi lain raja manehna mah rakyat biasa, tapi teuing eta ku jelema eta uing ku era-era ting jeung serab. Anu ayeuna aya di Tumaritis nu ngaran Lurah Semar Badaranaya di. Badaranaya. Aya kitu. Badra. Lurah Semar Badaranaya. Badaranaya. Tah lamun teh eta geus eueuh di alam dunya kakara kuing bisa ngahontal naon nu jadi cita-cita sabab moal aya panghalang. Syaitan tu manehna masih keneh hirup keneh mah uing moal menyat. Gitu. Aya paribasa lamun si ayim hirup keneh mah minta moal jadi tukang bonang mah moal. Seumur umur ge. Kecuali lamun si ayim mah dipaehan. Pek gelut kadinya duaan pareup-pareup. Ayo, geuning meni gideg wae maneh. Pangrasana meureun tunuh budang dikepes-kepeskeun kitu. Lain nu dikepeskeun lain tunuh nu metleng tapi cilih lah sotan. Tak itu ti sanggup temani lamun kuing diutus ayeuna di kulian ke. Kuingnya sanajan kapade ge marentah tara naon gitu tara marentah teu aya hardina di kulian. Teu tangguh ngalokan ge. Boga kuli. Tisa gedegen memang boga giaan meureun. Boga tih kulian di uing tong sieun ngan bilang bara meureun ari keur meuli baju mah ari
pikir beli kapal terbang mah pasti ayah. Kapal yang berhenti. Ya. Itu dah. Daud Timbalan. Kamu abdi gusti ngiringan pengarsa dambal paduka dalam wabal bahagia kaulan. Oh, gak itu lamun kita majung mangkat tiul. Jum, kena ojek. Kena ojek gue. Dengganan naon-naonnya. Kena beca besi tubruk truk. Nung kan ojek kene. Tuh. Tukang bonang ojek kene. Asal urun yang menihana nama. Digawe tiputing. Tiburang digawe nang ojek. Turun digawe tiburang tiputing nyopet. Timbalan. Didadagat ibisan abdi gusti pada miyang. Ah, yuk. Didoakan kukula sing salamati. Ulaya bancang pake wuhnu tumiba. Saperatan dipun saperanya. Atunya tanah patih gorda patih lumampat tomindak katum maritis. Sejang nalan nyawa luras mar badranaya. Patin nampi pancen tisri Narendra Praja Negara Giribuan. Hegurang atunan dihandelun siung gesan sambaran caguna dihanjuang siang gesan alal. Sumana orang gentos icarios ngawiosakan wontening. Padepokan tumaritis lura semar badranaya anu nuju tedama. Sineba wontening kana putra astra cinga udawala harsa lumampa. Jam tadi anak Thank you.
Semar Badranaya kasarang di padepokan Tumaritis. Dibunisan kuhingkan putra Astra Jumma Udawala. Mangat tak kersanangan di kalora Semar Badranaya. Ujangan hati anak bapak lu. Bodoh kali anak dan wabah ayah nak bapak tempat ayah lebih dari anak. Bapak teguh pasti anak anak bapak. Bapak secara sama banyak berdoa asal kumpul karena anak anak bapak. Bawa tu bapak ke sekolah gini-gini itu. Pokoknya yang aku gering pak. Pokoknya gede-gede. Syukur dari bapak diajar gering mah. Doakan kuing cintul. Awetnya kan? Awet gering. Malah ayah kamu lemin terus mah. Ini yang buka warisan. Warisan domba baru lah. Ya, tablet domba di mana? Ya, juga dijual gue. Imah dengan tiang naung gue opat siti. Naung aku. Pengumuman kawaris emak. Kamali. Ile naung-naungnya ini kawaris naulaan kolot. Oke. Itu maksud kawaris mana naung gitu. Tuh iyo ini itu hari kainung mah. Balain domba aina. Sugandia tahu. Dari domba aja kainungnya memang benar kalacat. Kalacat teh teh nyahong indungna. Kira aku ari dewek kudu henteu kitu. Ih, ampun ding bapak aina. Teu loba gawe geuning sagala. Sugan di saya hayang di si bapak aya kahayang hayang naon geus teh di tereh. Pak, di ngomong aja na. Mumpung ayam nawarang. Mumpung cawarang belum bisa ayam sangkalin. Itu. Jangan uing meren dan ikannya uing ke kolot. Bisi ayam capcay yang kita. Pakai cunguk. Ya pokoknya demi kanya ke kolot nabisnya nyaman lumitan kegering aduh sama reka hayang. Kerasa aku dek pan. Bisi hayang oa. Nanti ao. Ya bisi itu kering ora bapak tara sukan ada ke sekolot mah kegering gitu mama kasih. Bisi hayang kamu yang simon di bintang film. Kebeja kawin hayang kamu kumaha. Sok ngomong. Mau boleh diusahakan. Bisa hayang kawin kasih sunuh juga. Nah, filmnya. Sok, iya. Kasih si Inot. Kurang jadi tawar-tawar gini. Tidak baku. Ya, ini. Ayo ada yang menjadi si Inung. Cuma dibangin gua itu. Aduh, siapa Nung? Jadi misah mobil itu hanya ngomongin mana jadi Nung? Kalingan, hanya misah. Coba adunya Nung, makanya dia mati terhadir itu. Di harapnya semua untuk kangen ya. Itu ngomong kenal dah. Oh, dendeng di semua na. Cabok nih. Ngomong kenal lah. Udah gendong nih. Tau. Tau. Saru. Iya.
Kita ingin sini geramu aja parung. Nyari ibu hidup suri ngomong-ngomong. Kami diri kamu. Ayuh ampun bintulah. Ya, banyak. Gitu. Amalannya kasih bona bisa muriang. Jadi ampun ini bapak. Siapa banyak cerita. Anak ini anak bapaknya. Oh kahayang bapak. Orang ini bakal lebih hati kenakan malam yang terhubung di rumah hujan di rumah. Kalau yang dimana bapak lu terhubung di anak rumah yang terhubung. Pengasalah kehidupan. Bodoh-bodoh di doa kemarin aku bapak ini tiara lagi. Bapak di Gringis gila, Pak. Menikah wasti boga jasa Bapak kebunuhan. Uang bara atau hari kudu barang kirim masalah duit jeng itu iya nak kepentingan Bapak nengan ubar tapi ubar. Aku kahayang berbasa-basa gitu. Cuk istilah ini mah atuh setor-setor bunuh. Ya istilah nama lamun daek disebut ngalamuk ya. Duh, hari. Ayo mah manisiban. Hari diomongkan, itu tidak omongkan. Nah itu diomongkan, itu diomongkan. Hari diomongkan, yang menangkan di rumah tegoreng gitu. Padahal mah panjasa bapak ke para pengagung Amarta teh utama ke juragan Arjuna pan. Lamun dihitung-hitung make hitungan geus loba atuh. Ieu mah geus moal kahitung. Lamun teh kudu dibayar ku dunya satanggung moal mah. Moal. Tapi ieu mah mani cubles hiji ge eueuh ngalongok mata penyelian hate dewek anakna. Sangajan bapak mah teu nanyakeun teu miharep ka panglongok ti juragan Arjuna, panari dewek mah nu hirup nu cager. Pan kudu badami, barai badami teh kudu bisa, pan kudu jeung jelema nu ngarti ka masalah penyakit model kieu. Nyeta, bari ngomong Kumaha anak tina anak bapak aja. Ulah nyarita kitu dulu. Bapak mah teu miharep merenana kitu ge para pangagung di dayeuh teh hareupeun. Loba gawe jang kudu disalsekeun. Kumanah ge bapak mah ditungguan geus cukup. Sagede pirang-pirang mah masih aya keneh jang manuh mikanya bapak sipati mah jadi anak jang. Nih eta bapak sorana. Seribu eta sora bapak, Pak. Ya kira-kira 2000 mun yang ngeusannya atuh lah. Eh ngeusan aja merijin cager wae na ge cager wae. Aja merijin hirup wae ge kira ari matakna bualang sakeun sajen mah. Aya mani geus rekes we mun can diijabah keneh ku pangeran eta tambang aya. Batur teh ala luas kenya gantung maneh. Dementak naon bapak dari arah mati negering. Ibang yang gerudkin itu pun jadaik yang gerudkin kalau hurna mati bapak tuh bisa naik. Bapak tuh gak murang ke hulanan ke dihudangkin ke uing. Kira-kira bisa asyik tapi gak kena bohong ke karakban ke uing diresotkin dulu. Dia yang buru-buru balik ke akhirat matereh tapi. Ah si ngurus tunjung mah. Dasar si...
Aduh, pasti makin naon dia tak pala eui aduh kan hulu aing aduh. Aduh. Anya aing naon ne sarawer-rawerna aya batu ditakolkeun ku aing mah. Nyeker nyekel awi. Awi sabuku. Nyaya awi keri cekel sabuku aya sirah nangoh jeung bunul kitu pan ngeunaheun pak cekrok. Gimana we rejeki mah? Bener jelema disebut rejeki ada si bawa. Baca kira-kira ini jadi clear pendek. Barang jelas ngambikannya tanah Astra Jingga. Anu ngebunan tosan murah semara badrana yang marga kedaman. Saprap tani pun lumampah na patih gorda patih dateng harsa hing pangradi. Kaget nira aning ngali. Aning ngali anang mesum penyataan patuh gorda. Ibu barang buru buana utusan lenda reksa buana patuh gorda patuh. Mana dulu sini bayi jelema ada wala di datang tadi nang di mana baju jingai. Ya arek itu kunaon bareng jelema rek kalongok ka bapak kunaon jadi ribut. Ih, anu tadi ngomel wae eueuh nu ngalongok. Ari ayeuna di jaman datang ka direk dicurigakeun kumaha ari maneh. Lain da nyar pinanggih aduh da mah. Aya keun jelema mah bawa-bawa ayeuna urang teu wawuh mana wawuhkeun jeung bapak. Disugana mah rejeki atuh. Temen lamun maneh nama wajar ki mah. Urang ge moal teh kabagian santana da bapa magri moalkeun barang dahar. Jong-jong an sager. Kana negeri. Mangga kersana ngandika. Kocet inan bagrenaya Andika kasondong di Padepokan. Aula pati gorda pati di nagara. Giri buana. Utusan Srinalendra praja negara Giri buana Prabu Reksa buana. Ina waktu ini. Gisniti kena wanci gisningan kena mangsa. Cunuk kena waktu na yen Andika. Bakal dibawa aku kaula. Bakal dibawa ke negara kaula. Negara Giri buana. Sabab. Andika di panghalang karena tujuan Nalendra kaulah. Badranaya, Badranaya, anu pinasti Andika bakal dibawa ku kaulah. Nanging barang badai dirau. Apa dah harita Astra Jingga loncat? Atau patih gerdap ati diti barang dampak panahan Astra Jingga? Ada itu ngapa aja? Jahat nyal sih. Aja. Ah, ada muangan tak belum?
Sajang kumah-kumah burung paling bodoh dia lakukan bapak ini. Astra Jingga, apa konwan di halamu? Kumah jerek wani rekhita penting ngebelaan kolot dia ini. Bangsat sekarang karut sih ya. Dianggap nangin bapak ini. Kegeringat di bawah. Bet baja tercerita. Gerak. Ya oke itu, dapat tujuan mana? Mawa bapak dewa krek lawan jubah yang nyaho. Bakal dibawa ke negara kaulah giri buana. Oh, bapak itu mau ke inca, dapat giri buana. Wah, oke itu, dapat ke mana? Bapak itu mau buah-buah wawuhun. Mundur, dawala, aing ngalah dinana. Kumahang ke aing hirup na payhos. Menilai aing dihula payh, bapak penari aing mau ngerasa hayaka. Sok, hayang nyaho. Ajin padeh kumai sesegerin, gelodun, ayin cadu mulur-mulur, prung, maju. Bisul kenaun mengaku bisul. Bisul bisul bener letik ini. Jadi aduh. Lesukun. Yuk, orang jadi apa? Kenaun melihat tadi. Sok, kurang ogol pegalan batu. Sih. Ini yang terbuka alasan bisul-bisulan. Bisul yang kacakar kuno. Nah, ini bisul kacakar kuno. Yang nyawa dipakai urim pamacan. Baiklah. Oh, siang maju di akhirnya. Sana kabur ku patih keluar dapat. Atau mata Astra Jingga semebruk nanti, bapak. Bapak
kepentingan kasih papa. Kemalanya pulang ke dunia. Pak, nasibnya bagi kolot, bagi sangsara. Nasib bagi kolot, bagi sangsara. Sekumpulan anak bapak tak becan, ayah gak bisa jenangkan karena nanti jadi kolot. Sekumpulan anak bapak tak becan, ayah gak bisa ngegamarkan kebencian lo jadi kolot. Badranaya anu teu aya di salebeting padepokan marga parantos dicanang ku pati Gordapati ka nagara Giri Guana bade dialak nyawa di petik pati mangga kersana nangdi ka Astrajingga Gusti Agung. Nasib teh nepikeun kaki kerana aku masalah harta bana terjadi mata karal kerkula. Tapi jing atau arina rajaan kamu jadi bapa nunga bayuan kakula maulah lebih kengkat ke ayah. Bapa can bisa nyenangkan anak. Can bisa bebela nusa benar-benar nak kamu jadi kol hampura weh. Uing dia pak. Dungungan. Kainat anak-anak. Untuk kahayang teh sawe atau di negara kesah atau bebeja juga kan katur kaca itu mol-mol deh kerma eker malahan nama dak pugu saat itu kayaan anak sibu tapi ayana Allah bisa dipakai gunung gede panangohan menawarin oi. Kumaha ka panayaga da pungutas pecekin. Nanyahokeun. Kitu ge. Sugah teh lumulus ka nagara Amarta sugan araraya. Sugan araraya. Mangga kersana tebat lampahna atuh Astrajingga sejak unjuk uninya ka para panadung Amar. Kamarana aduh ye para juragan deh nah nuju muring gitu ka tepi siwiring atuh keur ngacacang gitu ka badesan tapi piraku
deh hari kada angkat masalahnya tapi gini ya kemarahannya yuk sulung di keraton model gitu tuh guru bebe jaka saha mun gitu meureun mana horeng kitu itu ayah katumari tis teh dunungan teh paingan ulah sok nyangka goreng teu pubuhnya. Tapi dipikir deh buah muanya manehanana ari ku teh harideng mah deh masalah ayeuna teh nya eta dari ngomong mah jadi pibingungan ngomong ah geus en mah kumaha nasib barik balik we atuh aya nu bebela nuhun eueuh hayang geus nasib bapa kudu papisah jeung anak dan doa kami umpak sing lulus sekolah. Ya waduh terujian ente ujian surat gade ingin kamanya minta dulu minta ini hari itu saya ngehur-hur ke dia, oi. Ah, sugan wehnya. Ayang milik sugan. Iya, Pak, orang desa gelaruh pake kudu pinuh ke sugan, aduh. Ya. Sugan weh, manihanana daek bebela gitu, kakula warga dewek. Nyedengin-dengin komo, hari gitu, tiama. Anu can kajasaan ku bapak, can kajasaan ku dewek. Cacakan gunungan ke juragan Arjuna jeung Usajana bisa kitu geus loba jasa dewek ka manehanana eueuh ingetna. Oh, meureun ayeuna. Aruh sote nya eta mah teuing memang indit ka pilemuran. Keur nguling eta memang nyaman kitu geus senang-senang gitu. Kira aku ari teu ngadenge mah bapa gering ah. Meureun mana kitu geus hiji meureun bapa teh geus kolot. Dua beren parabanana loba macam dewek sidawala sigareng beren emak bapak lamun jema ayeuna aya di nagara beren di dunya beren ku juragan Arjuna sabar elektron jeung beren sapoe gitu cak pantas lamun jema juragan Arjuna geus tinggal lamun ah jan wae aing ku mana asih bae geus lah lamun teh aya jelema nyamberkeun ka dieu mere pitulung sarajan pinuhaleun ge eh Jadi kalau putra Pandawa mah ingat timimiti ayeuna mah geus moal we moal moal matak akur aing ayeuna mah kesan ternyata satria sukma sejati lumampah patepang patepung laung pamprok jonghok sareng astra jingati tumaritis harta lumampah satria sukma sejati Sekarang orang kumelan
petepang lan astra jingga ing setengah ing marga sopana. Marga ikwarane jalan sopana alas pringgan dinga cala. Memangat enira harsa pangandiga. Apa iya? Ia ya, lucu amat amin. Betaya monyet di bajuan model gil. Lucu ya, dia. Ia untung ting dubogana, boga monyet ngarti. Bisa nyorin bedog, make iket segala. Make gembolan. Jung bisa ngarek-arek kaya dubogana. Bener apes aing mah hirup euy. Aduh. Nya goreng-goreng ge mending digolongkeun jelema batur disebutkeun monyet di bajuan. Gusti Muagung ieu jelema ka dewe. Bener. Benar-benar ya, ya. Ari ngomong deh ulah sok dapon nyapluk bibir atuh. Ulah sok dapon umpul-umpulan atuh bibir deh. Ari kul dicangkrem dicangkemos mah digablog onggol ku aing. Bisa melun makin buat monyet di bajuan segala rupa. Aing teh butut-butut ke jelema deh. Kula abang kesia kasep sorangan. Aing teh pun kersangsara, hirup teh pilang bara, arisya kudu nyaho. Kira-kira aing makin disebut monyet segala rupa. Gak abang kuntuna ombong kuing sih. Sembayar. Rasa manis ngomong deh. Gitu aja tuh gak enak. Serba beda yang ngejelma kanak mau boga. Ambilin kujuh kuriling kuing sih geringin itu hamitohannya sih. Hah? Benang sabaran. Itu benang sabaran man kalau gimana? Kaula teh ari sampean manusa mah. Hampura hampura. Kira aku di tadi kesukaan panang di kenempo. Buru-buru kerhayang-hayang hampura aja geramak model gil. Sekali deh siang mau cangkemos deh gue ini. Betul ini sedih. Kasep kersia boleh geraing dong. Itu tuh najan aing goreng padu sok menta kasih apa nih kakarat aing ngecan ngehina kasih ada usia mas ngehina kai hampura paman senajan kau waktu di suasia kusampian muarek bindu kahandika durut baru masa kau waktu kurang asap jijihan kurang wiwaha nyebutkin sato kahandika kukitu rasa kali di hampura lahir kula jin batin kaula. Kudu kunaon ditebusna hate sampean sangat ulah rahot salawasna. Jinggo sa bungkul. Ona mah aing dibuitkeun aing. Dihalal jeung terus. Lain ge saha ieu teh sanyana. Lamun sampean percaya aing asma kula teh sukma sajati. Ari padumukan nyatana di gunung sewu. Mengangan wiku kang linuh resik sugihku pengerti pandita nuloba pengabisa. Ari kaula lunta teh sedang ngabaktikeun diri ka Nagri Amarta. Dapung kitu numutkeun pituduh kersa jeung Rama Guru kaula nu. Ayeun sugan kieu enmah ye. Sugan haat kitu ge. Ya. Kuing teh keur balangsa kitu teh. Kek sama saya dapat buah bapak
Bapak teh ayam mawa makanin kering-kering. Ngadengar beja cina bapak terik di bayan, dapat gue jadi panghalang karena tujuan maranehan anak. Saha teh, sungguh pun bapak. Lura Semar Badran ayah, iya etak gue. Gas lila Astra Jingga. Dirang-rang ku ayah kena dua cilu dinten, yang maaf di teh atruk-atruk dengan dunungan. Daya, dunungan di teh angka daya teh, maka di ngabdi teh buka beas di imam. Jadi ma, minta bantuan nih, sudah ayah gitu seleter-leter. Coba tisore, abikin kak wayah kia. Terus jam lima. Sangsara hirup teh. Nya meureun mah kitu ge ditakdirkeun abdi teh ku panggaran ku hirup sangsara. Bener gua aing sih. Cicing aing aing kudu abar carit teh. Nah ku kitu mah atuh mahawe aga. Cari cing tetangga atuh. Pang cipanan ku cibuh ku aing. Diletak ke tapal gendang yang panggung supaya ketemu basuh ya ini. Cici ini tetangga mah kumaha dewe. Mana walaupun ayah hasil ya. Pasti kacereta nih tetangga masuk santunan pan meren. Hanya mau ada kacereta mana mau ada imana sisi masjid. Ini. Ah gitu ulang ambil teh. Nanggung gitu gue. Kira-kirana sampean wau jeung nu mawana upami tepang bulan emut keneh kana rupana kulan bolokan kulan mewok wahosna wahosna kitu kapayun sadayana oh ana aya siluman kitu gondrong itu jangkung gede jelemana teh dina mulanya rada selek seeti. Hente kable ngan seeti keselek nanti. Jadi jaman mah prosesnya juga sirahin gitu dah. Kayak pedangnya jadi sirahin kelumpang-lumpang nekaru parupan. Darwa jadi lumpang. Darwa lumpang. Kalau si minta ke papa tinggalin lumpang ajol-ajolan itu kurang ciri-ciri deh nilai bangkong hayu lamun sakirana Andika dina waktu ini bener-bener masih kena wawuh kajalah mana yuk jengkaul kurang deh gimana ayam nih kulen tapi nyak itu ada tak enak dengan dulu kamu mayar nak dengan dulu ongkos-ongkos aja ongkosan lah lah gitu hek dan ke itu balik ke mana kumah ke we ada yang kamu dahar gitu ayo nak adik pakai ngurin gitu ke agam hek tenawan-nawan itu kamu sekarang pergi ke perubung di jalan gitu ada yang masalah kene ada deh hek rek milu jengkaulah. Nang kaulah mager puasanya. Buset. Jadi mau ngaliran pesan di warung agan. Moal. Iri bisa di tukang es. Moal. Ayo milu jengkaulah. Aduh untuk puasa ada kulan mah. Jadi upami ayo nak agan. Simun haat mah ke abdi gitu nya. Kamu abdi pangisah kan weh. Kamu numah mah gitu kulan. Ini panggung cukup ini tidur dah. Mah. Adi. Ujung lama di tegur. Nah gitu. Mana tak kersana satria pinanita sukma sejati kairing Astra Jingga. Kamat lu mampain setengah yang marga miharsa lura Semar Badran ayano diiwat. Mana tak kersa lu mampah na atu nyata na yu satria pinanita kebat lu. Ya Allah, ya ayah lesduk bapak gak boleh di dia.
Dan bapak tuh nunggu terdamah teh nggak nganggo halus tuh kulan. Mana halus tuh? Iya kulan dibeli ke asal dibeli kan karena bohongi halus tuh. Iya maafan samping butut Astra Jingga. Mohon itu halus tuh bapak. Iya sebelah samping emak disoekin. Dipakai beli bohong di rumah jagung tiris nih. Itu. Jadi yakin. Semua kan dia kulan. Ayo atulah begitu. Jangan tahu lah orang lumampa. Mengetak kerasana kebat lumampa na satria penandita kalayan Astra Jingga. Satria penang beta sukma sejati kairing Astra Jingga anu lumampa sumama tentos ceros ngawiosa kaduan temen praja negara guru buana sana prabu kasono menga engsit tinggi bina purata sini bawang ternyata pati gorda pati nunyana kelura semar badra naya anu berita damang walas arsa lumampa semartekin kaula anu bakal ngalah nyawana lamun maneh teu ani kaula anu bakal mayahanana bakal senang kula patih laksana sakabeh cita-cita. Semangat.
Aji Juluk Maha Prabu Reksa Buana lan Pati Gordapati anu angsal damel dina ngalaksanakeun panceng iwat Lurah Semar Badranaya anu sejadi ala nyawa dipetik pati dicabut umurna Badranaya marga nu jadi lantaran dianggapna jadi hiji panghalang karena maksud tujuan anak nu jadi raja. Sangandika Praja Negara Jurubuana Pangandika negrot gentem ka dia macan ilang baya. Lenuningi Gusti kumaha bejana angsal damel kaulan ngus dibawa ka dieu parantos di mana Arif Semar itu manawi dina danget tipu abdi Gusti dilebetkeun kana obat nanging nu sedamang Gusti oh keun wae nu penting nama asal aya di dieu nu penting mane asal hasil. Sabab gimana Semar geus aya dampal ngan kaula moal aya panghalang deui nu sajana dianggap gampang dianggap kecil gugula. Kecil sajana mah kecil. Tapi anu dipika seram dipika beurat teh wal ti ieu nyatana Lurah Semar Badranaya. Kulantaran kitu, anu bakal ngala nyawanakeun pasrahkeun ka diri kaula. Sampean matong kudu pipiluan kana ya masalah Kipati. Anu pinasti Lurah Semar Badranaya bakal dialan nyawana ku kaula dipetik patina kiwari. Kalayan gimana Semar geus eueuh tantu kaula bakal sumatur lugina ngalaksanakeun pancen kula hayang ngawasa sarat jagat pramudita alam buana. Moal menghalang-halang. Kalian di mana laksana kula jadi raja rek papajar. Tuh. Hah? Papajar naon? Kula rek nadar. Lamun jadi raja rek muncit panayaga nu pangkuru-kuruna. Di antara saha? Hah? Di antara na eta anu make peci. Mangagresana bareng jurus nyarios. Sapratanipun lumampahna atunya tanah satria sukma sejati kairing astra jingga nu lumampah milari Lurah Semar Badranaya barang dumugi kaslebeting kedaton Giri Buana anu tekinten ngaras kaget astra jingga lan satria sukma sejati marga nu jadi lantaran Lurah Semar Badranaya kasono ing selebeting kedaton. Sapratani pun rekat loncat. Satria Penanita Sukma Sejati dan Astra Jingga kamat lumang. Dewa Betara. Oh. Gening mana horeng iya Astra Jingga? Sumuhun kulen. Aduh, aduh. Ampun ijal memerek kela. Ayah jalma datang tu diondang, ha? Mual salah ia nu bakal jadi panyait. Anu bakal jadi panghalang kisah gedengan ih manusia nus ngegoler di harapun gula. Ah, tong kapalang di. Semar urang paehan. Eta satria kapungku Andika. Hijikeun.
Tuh itu mah entong tih monyetnya orang piara. Buset, geus monyet dewa ya aing mah. Lain ari kitu. Beungeut dewek teh juga monyet atau monyet teh juga dewek? Ya, mah asal aprok jeung jelema nu anyar pinaih nyebut teh monyetna bajuan ge aing. Eta sang buta. Eta kadewek make nyebutkeun monyet rek dipiara cenah. Buset. Kudu ngambek. Jelebah dia mah kudu ngambek jiga nama. Masalah. Ya cepu gue teh ngambek mah. Salah ka bibinya. Ieu mah lamun teu ngambek mah ah aing ngararasaan. Sabar jeung teu boga huntu. Aduh. Sok sia ta nah. Kebina-bina tinggal ya deka dewek maka jebut kudu dipiara memang aing teh sasatoan deh. Kurang ajar sih ya. Wah, tih bisa ngomong kewak tih. Atau nyata naya praja negara Giri Buana nyata Prabu Reksa Buana dijamak mastakana kusatria penanita sukma sejati sapada harita langit ujung pulih kajati pulang ke asal canggelek gadia wikudrona lambang hang aswatama. Ayo. Agan. Aya naon? Sabok. Sabes ieuleun anu geulan itu katinggalina ku abdi itu. Aya pangerokan geulan. Sareng pinuh ku jami saha geulan itu. Oh, coba ku sampean. Titenan saha? Lajeng barang ditinggali ku Astra ingin nyata sadaya putra Pandawa. Saperap tandipun sapada harita. Nyatana ieu obang anu dianggo hukuman sadaya putra-putra Pandawa anu nyata teu kasonong di karaton sararesna panantos ti payun sadayana putra Pandawa diangkut ti nagara Amarta sadayana sami kaluar tina obang putra Pandawa. Astajina kulan akma sadaya para pangagung ngatur kenuhun karena jasa sampean ulan satu ribu nuhun sawang suna ulan abdi pun Astra Jingga anu ngahaja sereng itu pun adi ulan itu patalukan abdi itu teh ulan sumuhun anjina teh tos taluke ku abdi gitu janten nekin sebatkan jagoan anama diri teh ente abdi ulan itu ditarima jasa sampean ku kaula cepot. Astra Jingga ketampi hawang ya ketampi ku kaula mohon sawios da abdi kita ketepi ka agan mah jangkung sih. Astra Jingga kula Arjuna ngaturkeun nuhun bae sawang suna abdi ge sumuhun ka adan haturkeun nuhun kulan. Pun bapa itu kulan teu damang sun. Di mana ayeuna Lurah Semar? Sun bade dipaehan ta ku eta teh kudoran pacul. Sebel abdi mah. Syukur baja kamayangan para pangagung Amarta. Ulah kaget jeung kaula sukma sajati. Kalayan mujian ngahapunten samudaya ning kalepatan rahim kaula teh. Tebeh makrama lewi tila karan dika. Nangi dina dangetin sampean ini kawilu jangan hatur nuhun. Ngan iya, wikudrona. Dengekin ku sampean.
Mana horeng wiku anu perlu dipunjung, panita anu perlu dipuja. Laku Andika seperti kieu. Naon hartina lamun kitu? Kolot dua kali sampean. Manusan teu beunang dihargaan Andika. Leuhina tibatan sato upamana. Anu nyatanya teu setengah bogaan rasa dudeh ulas asih. Entong boros sifat tingkah manusia anu jag-jag waringkas. Ka manusia anu kergering seperti nu Semar Badranaya. Kekeh ku anik karek di alam nyawana. Geuleuh naon ka Semar? Ceceup naon ka Semar? Dosa naon Badranaya teh? Dorna, dorna. Lamun kitu acarana Andika, leuwih kejem dibalan sato anu mutlak. Ananging Arjuna bareng aningali guru ngawiku drona disuksukan ku satria. Mentab atuh manah. Margi lebet kana paripaos kana atemanana buruk-buruk papan jati hade goreng guru sorang. Entong borok ningana dina larasna talah ningang dina salahna emutan Arjuna wajib bebela kana kasalametan jadi guru. Satria sampean teh nya tangges ngabogaan jasa turges mere jasa ka diri kaula. Tapi lamun tina tanu ucap lampah paripolah sampean kitu ka guru kaula. Dilebah dieu kaula teu miharep. Sanajan ramawi ku Drona teh aya dina salah. Cing, urang diceceleh teh diharepkeun kaula salaku muridna. Salahku anak nak dagis di asa jengjiga. Gerkaula entong boro ningang dina laras nadalah ningang dina salah nak kelas ajeng ramah guru. Dimana-mana ngelarat tumara sangsara wajib kaula teh nebus ku nyawa, nebus ku raga, musokomu baringku harta banda. Dina waktu lamun sampean kitu nyalaku sarwa bajeng ngahina putra-putra Pandawa, ngahina diri kaula. Oh, jadi atuh lamun kitu mah, lamun kitu, kaula nyintinakan nyalametkeun sampean jeung kaula nyintinakan kawi kudrona teh, keur ukuran Andika mah disalahkeun, malah diri Andika pribadi nu bakal nyangharepan diri kaula. Oh, Arjuna. Lamun kitunya carana, iwalti kudu jeung sampean kaula teh diadu hareupan. Iwalti jeung Andika kaula kudu diadu tanaga. Heulaanan kaula Dharma Kesumah milu jabung tumalapung. Rai, Yai Pe Adikaka, urang kudu bisa maca dina kaayaan kieu. Sabab dina waktu ieu entong boro eta teh sifatna satria dalah beureun anu sejen oge pasti benduna. Dabungan taraja krama guru ku anjeun. Sanyana anu lain picontoeun masalah kitu. Atuh ayeuna rama guru kenging bebendon ti eta satria geusan ngaluarkeun sakabeh amarah anu aya dina dada. Batang ngajadi panyakit keur satria kurang kuring malu. Teu tiasa kitu Raka Prabu. Keur ukuran kaula Ramawi Kudrona teh guru. Rakawi uninga ku anjeun Ramawi Kudrona teh kalebet sesepuh. Jadi lamun ayeuna nu jadi guru jeung sesepuh dihina basa ku batur. Naon hartina urang aya di dieu? Sedengkeun ari keur kaula geus sumpah, naon kahayang mau jadi guru? Entong boro sifat harta, entong boro sifat bangga, dalah nyawa raga katut kula warga. Lamun aya Ramawi Kudrona miharep ku kaula bakal dipasrahkeun sakabehna. Tah ku dasar ieu kaula bisa amarah, ku dasar ieu kaula bakal nyintinakan satria. Entong kudu ke mandang itu lejeng ieu. Pokona keur kaula dina waktu ieu sing sah badung ngahina karama guru pinasti bakal diadu harapan jeung diri kaula. Oh Arjuna, taya bayana lamun kitu maju halam.
masalah bapak can beres ieu si gara-gara na ieu. Ih, kodar si. Ajaun. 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 Ampun, siapa? Kodar, goyang siya. Ajaun. Ajaun. Mana Abi, ha? Ajaun. Ajaun. Sial dang kalau kos nu gulis wae sia. Sebaing leungeun geus teu matut, irung geus teu matut ge kitu. Masih kene loba lagu. Eh, salah naon bapak aing sia? Aduh. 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 Sabeulah deui leungeunna dikiriting goeng sia. Ek sia. Dikeureung teu talengan goeng hiji deui. Sebelumnya di nanti kejar mati dengan hayang nyilakakan ih dornya tebuguh patut ting ayo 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 ujang cepot ngos jang tong itu singnya ka bapak dulu aina bapak itu seorang ngisrek pegat. Eh itu bapaknya ah kadorna. Ih, jang jeung manusa mah kudu silih pikirnya da puguh geus ka nyawan salahna. Oh jadi kudu kumaha kudu dibere daharnya. Lain kitu ngan ulah belengong we maneh bisi doraka da eta teh kolot. Ah we nya diciptakeun ada ge teu henteu aya wadah dorakaan. Teu aya. Uingeun. Ya batur mah diciptakeun aya wadah doraka, aya wadah uing mah henteu. Polos bebas uing mah. Jadi itu nage, lantaran henteu asup hitungan rawah mulut emoh sih. Tina jumlah jelema teh uing teh embohna gitu da jenggol ge sok aya embohna geuning. Ayeuna di jelema mah uing ge kitu ukuranana. Jadi uing lamun ceuk bapa matak doraka siasa teh moal Pak sing percaya ka uing. Heuh, da nyahwan saha si ajeng aing teh dulu. Meureun nyahwan aing ulah jaan. Kendorna mah di dieu da moal naon-naon. Teu kituna aya para pangagung nu sanesta ilaing mah itu geura bener keun dunungan urang juragan Arjuna. Beuh, ulah nepi ka kitu anaki. Geuning sejebrog ieu. Coba eta ulah kitu sateu babasaan teh. Eda uing mah nyeri keneh, Bapak. Bapak teu boga nyeri sote. Da eta bapa mah loba kasieun. Sieun teu di aku, sieun dieureunkeun jadi bujang. Sebaing ah. Pang panakawan oge hirup teh. Ih. Oh, ni atuh itu di hidung-hidung kita diwarah. Dasar wa sokna teh mah. Juragan Arjuna atuh tibang jelema nyarekan dorang ge abong kana guruna mani kudu ngambek tibang kitu-kitu aya oge. Ih. Sama jadi ngisi jahedah itu lah. Nau-nau-nau-nau deh. Aduh, saya ngeri ngomong di tajam aja sob. Aduh, saya tinggal ledak gitu lah. Aduh, itu yang bujur saya ngiyo ya. Aduh, saya yang terkuduk geruh. Kalau sotan itu mah. Kalau yang diumpan-impan-umpan-impan yang mulai disadar tadi mah. Maksa mainnya. Oh, ini tibang keluar, ya. Malah kudungan nuhunkan, maneh dulur maneh selamat. Coba lawan maneh air di jero beteng kene meureun tadi pagali wota mah beteng dewek. Perang meureun di jero beteng meuli kubek. Pan ribuh aing balangsak meureun. Yang geus kaluar mah geus selamat ya pandiri dewek ge. Meungeus sia teh mah ceprek wae cepot sia. Ari rek burung-burung atuh kadinya. Itu dunungan urang geus susul dulu. Ulah hek diantep teuing jaga. Thank you.
sampean. Urang ngadukeun ilmu panemu jam pamantra aci rasa perasaan. Hayu ngadukeun naon. Lamun nyata sampean sugih ku pangarti, jembar ku pangawasa, cukup ku ilmu. Naon hartina wit siji woh lorot sabangne papat kembangnya sanga godongnya tanpa wilangan. Lamun sampean bisa mukakeun ieu masalah, kaula bakal sumuju satu huka andika. Oh. Arjuna, Arjuna. Atu ari masalah kitu didongengkeun di lebah dieu mah. Entong boros sipating kaula nu tua bangka bocah angon geus apal cangkem Arjuna. Naon hartina wit siji? Kawit siji. Ngerekam manusia sakilo bana asal ti Adam ciptaanu maha kawasa sahiji. Wah loro. Dua. Sangesna Adam nyata babu Hawa ku kersana nu maha kawasa ngajadi bibit sakabeh manusia. Aina wit siji tumibana di manusia. Najan loba babagianana. Aya ceuli, aya panon, aya pangambung, aya lambai, aya ilat, aya waos. Aya rambut, aya punuk, aya kulit, aya daging, aya tulang. Aya cangkeng, aya panangan, aya sampean, aya imbit. Ieu kabeh tunggal ngajadi hiji wujud manusia ngaranana. Sabalikna kawarek tumanya ka Andika. Naon ari hartina manusia? Naon? Cing. Nyata hartina manusia teh hiji makhluk nu dimulyakeun kana rubeng alam di antara makhluk-makhluk sakabeh. Ari Arjuna, atuh kulama lain rek nanyakeun babagianana, nanyakeun soteh arti tina kecap manusia. Cing naon? Hartina manusia. Sanggan manusia bisa ngalakonan kewajiban salaku manusana. Tuaya depi harti nusya jena iwalti etak nyatana. Aduh, aduh, aduh. Arjuna, Arjuna. Lamun sampean perlu nyaho. Ieu kecap manusia teh bisa dipecah. Jadi sababaraha kecap. Man, usi, jeung a, manusia. Kecap man bisa diteruskeun. Man arofa nafsahu faqad arofa robahu. Di mana manusia geus wauh kana dirina yakin bakal wauh ka pangeranna. Sabab dirina yakin moal aya anu nyiptakeun angin ku pangeranna ku anjeun. Keur manusia anu bisa mikir bakal lebih jelas keur diri ngatur pengakuanana yang dirina diciptakeun ku pangeranna. Kulantaran kitu wajib manusia di mana geus nyaho nepi ka lebah dinya. Usina usikum ibadallah. Manusia wajib ngayakeun ibadah ka pangeranna mangrupa syukuran ka mantenna yang diberi gelar hirup di alam dunya. Ari ana amma yatasalu. Naon sakira nu teu ngarti? Tanyakeun ka nu murbeng alam. Tanyakeun ka mantenna. Anu yakin bakal menang jawaban anu sampurna. Tur pituduh keur manusa yakin ayana mangrupa wahyu mantan anu turunkeun leuwih teula. Ieu mangrupa jawaban kana sakalipat pertanyaan manusa anu aya di dunya. Cukup jeung. Sok, nonde. Ana tuh disangka istu gagah sampean ngucapkeun satria. Wah loro di mana? Di alam bumi jeung langit cang jeung poe awewe jeung lalaki ieu makhluk sabab anu tunggal mah maha kawasa pangeran nyiptakeun makhluk sajodo-sajodo aya awewe pasti aya lalaki aya beurang yakin bakal ayana peuting masing-masing aya jawabanana. Aya bumi pasti ayana langit. Aya poek pasti ayana caan. Aya sieun yakin bakal ayana kecap ludeung. Kabeh dua-dua.
daya anu nunggal. Kecap beureum pasti bakal aya warna anu bodas. Atawa aya warna anu koneng. Jeung sajabana jeung sajabana. Loba picontoeun keur ngayakinkeun yen makhluk teh sanajan sajodo-sajodo. Ngarti? Di manusa jasmani jeung roh. Nuduh geus ieu makhluk. Tur aya dina diri manusa pribadi. Yang diciptakan makhluk teh dua-dua seperti geus dinyatakeun di diri manusia panangan dua, sampean dua, liang irung dua, panon dua, cepil dua, lamai dua, kabeh dua-dua. Dumasar kana hal eta, wajib manusia ngayakinkeun percayana kana keagungan, kana kamulyaan nu maha kawasa, nu ngaluga jeung nyiptakeun sakabeh alam katut pangeusina. Naon deui? Cabang nepapat. Di mana? Di alam kidul, kulon, wetan, kaler. Nandai? Coba ku sampein sebutan deui naon deui di alam. Bumi, cai, seuneu, angin. Di manusa pangucap, paningal, pangrungu, panambung. Naon deui amarah loamah sawiyah mutmainah opat-opat kembang sanga kembang sengit sanga salapang lamun manusia hayang sengit dirina gerak kaji ilmu nawali sanga sabab wali pangwaris nabi nabi nunyanak pituduh gerasa kabeh makhlukna jadi wajar lebah dieu. Lamun manusia ngalap ilmu nawali, sangkan bugang pituruh jalan anu sampurna. Satria. Aya deui nu pamungkas. Naon? Godong tanpa wilangan. Oh, dauna loba, perlu dihitung sabaraha lobana? Sabenerna kitu. Aya nama kieu. Kaula ka Andika rek tumanya anu sarua nadana. Pangitungkeun buku kaula nu aya dina sirah sabaraha rebu lobana. Yakin manusia moal nyaheun tapi pangeran moal ewuheun maha uninga. Tur yakin pangeran nyiptakeun sakabeh anggota badan manusia make perhitungan. Teu sagawaya. Sabab ieu bacaan manusia nu hirup di alam dunya, sangan diri manusia leuwih deukeut wauh jeung pangeranna. Kurang ngajar lamun kitu carana dina waktu ye kaula muarek ngantep asa geus kekaluleuwihi sampean geura tampanan pusaka kaula pancaroba nu bakal nugal jangjal sampean. Pusaka naon dibawa ku sampean? Pancaroba. Oh, pancaroba. Kernaon ari gunana? Geus ngalak nyawa manusia utamana Andika. Bagus. Ari kasiatna disudukeun ka gunung urup diguratkeun ka sagara saat. Waduh. Lamun ka diri kaula entong boro asup kabeh ka gores pasti pae. Halusnya. Tapi lamun henteu kumaha? Lamun yang ditusukkan ke diri kaula lamun henteu. Asa mustahil. Sabab lain sakali pancaroba nyintindakan ke manusia tacan aya randana. Entong buru sifat manusia anu ngerti ngabogaan ilmu. Dalam manusia anu cukup ku ilmu jembar ku pengawasa sugih ku pangarti. Katibayan ku posaka kaula pinasti bakal ajal perlaya.
dan muasa pirakat di jaya anak-anak. Sok, kaula ngajaran. Dah, tibankeun ka diri kaula. Suaban kurang ajar, pinasti ajal. Saka kaula lengitan lebih hilang tanpa karana. Duh tobat. Arjuna. Atuh puguh weh. Salah gede kacida. Lamun pusaka pancaroba dipake ngalak nyawa manusia. Lain kuduna. Lamun sampean hayang nyaho pancaroba teh bacaeun andika pribadi keur bekel hirup boh di dunya sumawana di akhirat engke. Pon kitu deui bacaeun sakabeh manusia anu hayang nyalametkeun dirina. Sabab keur di ieu dunya moal aya nu boga pancaroba iwal ti Arjuna. Jeung moal aya Arjuna dua. Jumlahnya pancaroba dua. Arjuna nu mangabogaan pancaroba jeung pancaroba dipibana ku Arjuna. Sabab masing-masing nganung harti anu mandiri keur jalma anu bisa mikir. Ari Arjuna tina kecap Arjujana. Ari hartina miharep surga, miharep kahadean. Ari pancaroba tina kecap panca jeung roba. Ari panca teh lima, roba teh waktu. Di dieu geus nuduhkeun. Lamun manusia hayang salamet, lamun manusia hayang meunang kabagjaan, lamun manusia hayang ngalinggihan surga, anu jelas ieu manusia ulah mepohokeun kana lima waktu syarat mutlak geus anu meunangkeun hal eta. Rek kumaha digayeun? Cenah teh sampean butuh kana pusaka nu geus aya di diri kaula. Dibikeun deui ku kaula geus di mana andika geus hideung. Kurang ngajar kaula teh geus tua bangka dianggap can hideung ku sampean. Yeuh, Arjuna. Anu teh hideung mah lain budak kungkul, tua bangka ge loba anu teh hideung. Moal ngajadikeun cilaka diri nu jadi anak lamun tua bangkana hideung. Sarta hidungna nu jadi anak gumantung kana pituruhna jeung tuntunanna teu jadi kolot. Bumasarkan hal eta. Dina waktu ieu lamun andika masih butuh yakin ku kaula bakal dibikin ngan kudu hideung heula sampean. Allah baca atur urang ogol begalan pati andika jeung kaula. Ha, maju awan. Sakti mantra guna tipis panganti kurang panawasa jika nabakar bangkar diri kaula. Raka Prabu kalau Raka Batara Rai Panjenengan nyunkan senjata pitulung tiwas kaula. Nyatana Arjuna nu jadi udagan satria sukma sejati. Urang teu nindihan deuleum simbesan sambareun cantuna dihanjuang siang geusana laeun. Sumangat gentos icar yang ngaliosakeun wontening negara Astina anu dinadana ti sadaya samaya kumpul putra-putra Pandawa lan putra Kurawa. Pon kitu di luar Semar Badra mewe anu nuju teu daman. Sami dirungrung ku sadaya para pangagung mangaharsa lumampah sadaya para pangagung nagara.
dina kersana sadaya para pangagung di negara Amarta nu kasonong di negara Astina. Rawu sadaya Kurawa sami ngariung mangkul bentuk naronya. Lasara uras Semar Badranaya ngagolera kedaman walas kaayaanan. Sangan di Kadarma Kasuma Kakang Semar abdi nun muga dikuatkeun sampean teh Kakang sintumarima kana sagala rupa janji manusia di dunya sumuhu ngaran juragan abdi nun. Abdi teh nampi karena segala rupa apa pasti yang widi. Dan mungguh apan ari hirup manusia di alam dunia mangeran. Dimana atuh nuju damat, yakin bakal ngerasa jajat. Dimana tedamat, iya teh parantos bahagia. Syukurlah mungkitu. Hal ieu perlu keur adi-adi kaula ngajadi enteng. Naon diucapkeun ku Kakang Semar tadi? Dina mangsa manusa keur cager diri. Mangka hade sing ati-ati sabab dua perkara nu kasangharepan ku manusa. Di mana keur cager? Hiji gering. Dua mau. Bon kitu deui di mana manusia keur gering mangka hade sing inget yen dua perkara keneh nu kasangharepan ku manusia nyaeta cager atawa mau. Sedengkeun masalah mau geus mangrupa warisan keur sakabeh makhluk nu hirup. Sabab gubrag manusia ka alam dunya geus mawa janji ti pangeranna. Kahiji rek ngalakonan bakti. Kadua sejak mulih dumeuhus ka Gusti, ieu teu bisa dipungpang deui. Syukur bagja kamayangan Kakang Semar. Kurang narasa bunga-bunga nang amarwata suta bunga taya papadana. Sanajan sanyana sakuruna kaula minu prihatin. Tapi kurang terangku kasadaran sampean. Napi kan ngajadikin hiji kabungahan kana hate. Asa ngarasa jag-jag hirup kaula. Barang nuju raus ngani kasapratan ipun. Lumampana atu Arjuna nu jadi udagan satria penandita sukma sejati. Harsa iya lumamba. Panjenengan nyunkeun senjata pitung kaula nun Kakang. Dimas adik Kakang Yai P. Kunaon rai? Silaka rai ngateneng pangawasa satria pinandita istu gagah sakti mandraguna totosane pocana kulit. Meh-meh barai teh bobor karahayon ku pangawasan kaula. Nah, atuh. Jung di lebah di rayu teh kudu terang waktuna. Apan Kakang teh tibara tutuleh mere beja kasampean. Yen manusia hirup di alam dunya teh hiji kudu bisa maca. Lain ku maca A, I, O, E, U, E, mangrupa huruf anu biasa. Tapi
manusia teh kudu bisa maca kaayaan, kudu bisa maca lingkungan, kudu bisa maca sakabeh naon anu aya, supaya dirina leuwih ngarti yang mana hati aya di tengah-tengah makhluk pangeran nu sejena. Di mana manusia geus maca, perlu manusia kudu bisa mikir. Sabab naon hartina nu dibaca, moal leuwih ti anu kasebutin hasil bacaanana tadi. Tapi lamun dipikir leuwih utama, bakal leuwih jembar pihartieunana. Seperti raih kekayaan model kieu, sanajan 100 kali nyaah kan jadi guru, ngorbankeun segala rupa, tapi raih emut gendui, apaan urang teh nemu pisan tos kaluar tina pancabaya, anu gara-gara nyata guru urang pribadi. Ieu teh naon sabab naramawi kudrona kitu. Kaulamun, samurai panjenengan dina banget ieu. Bade salah, bade leres. Kang ora mawi kudrona nu wajib kurai teh dibelaan, Kang. Atuh ari kitu onah. Nya akan temuji, tapi kudu terang wakosna. Yo jaru, lepat ama eta mah teu kedah korban sarira aja. Ulinih ramawi kudrona sawios, halieu putra panjenengan bakal mayunan kaulan. Arjuna, Arjuna aja melayu sama ya. Bagja, bagja keur kaula. Ye narandika para pangagung ti kadua belah pihak kanana ti pihak Amarta jeung ti pihak Astina geus patepung laung pamprok jongok patepang rarai. Ayeuna kasaksian ku sakabeh para pangagung liana tur ku diri kaula pribadi. Saseukeun naon masalah? Janji Astina ka putra Pandawa, janji Kurawa ka putra Pandawa. Janji Astina ka Amarta, bukti kena ya. Ulangan saka dari catur, ulah saka jadi carita, jadi impian anu tanpa nyata. Satria, kaula, Dharma Kusuma hayanaon. Dina masalah eta mah pikir kula aya waktu nu sejena. Moal aya di waktu nu leuwih hadebatan kieu. Sabab ayeuna geus rieum munggulung bonggok ngaronyok. Kadua belah pihak kanana nyata aya. Lamun sakeureuna teu bisa dibereskeun ayeuna kene, ulah sambatkeun aya. Diacak-acak kabeh ku kaula. Muarek pilih bulu. Muarek manang Andika putra Pandawa, hormatin kaula. Muarek manang Arandika Hekurawa, dina waktu kaula bakal nyentindakan. Lamun Arandika teu bisa nyalsekeun, sabab naon? Masalah anu geus kaliwat, anu teuleh menta korban-korban manusia sakitu lobana. Anu ustuk kaitung pangorbanan-pangorbanan hamba raya dilantarankeun ku Pandawa jeung Kurawa marebutkeun nagara Astina anu sabeula. Marebutkeun warisan dumasar kana hal eta. Ulah hamba raya ngajadi korban kulantaran Arandika para pangagung nagara. Ayeuna kaula mungkung nyakseni akma hamba raya nagara kadua belah pihak kanana anu bakal jadi korban di mana hal itu beres. So, geura beres geu. Kumaha janji Kurawa ka Pandawa? Jeung kumaha Pandawa janji ka Kurawa? Ayeuna kene. So. Mulyana. Tumba. Inna dangati mugian maha punten sabab arum meres ke nagara masra ke nagara te apan kudu puguh lunjuranana. Kudu puguh alang ujurna. Untuk bisa masrahkan kitu baik kudu aya upacara utama. Dina waktu ieu bere heula kasempatan diri kaula geus nyusun sagala rupa tangan walar kaula. Salami kaula nyakrawati bahu denda. Salami kaula ngawasa nagara Astina sadayana atumba. Aya deui.
pikiran curaling mah. Karena tete beresin teh diulur waktu terus. Ari putra panawa kumaha pamanegan sampean? Mumuh keur kaula mah sejak numutkeun bae ari sabab. Masalah nagara Astina tetep kaula teh mibana. Tapi salami dibutuhkeun kunu jadi dulur keur kapentingan hirupna. Nya adalah di kumaha? Ulah sok jadi mamala atuh. Ari rek kararitu. Tungtungna Arandika nu boga rencana, tapi hamba rakyat sakabeh nu jadi korban kulantaran Andika. Cing ayeuna, saseukeun nu sabener-benerna. Degen kitu pamanegan sadre kaula. Tina waktu itu acan tiasa nyangakeun di nagara. Sabuda puguh kukula ge ka harti. Perlu kudu aya pangberesan sapuratina. Sangkan ulah nepikeun ka aya hal-hal anu sakintena matak ngajadikeun panghalang. Atawa ngajadikeun cucukuna dina waktuna. Wantan kitu lamun teh jadi lanceuk kaula Raja Astina Duryodana. Masih kena minta waktu kaya bahayana. Datuk itu na nagara Astina telain dianih kudungu. Tapi dianih na tenyatana masih kutung ngaling sadere kaula. Anu-anu ngerti sarwawe merunjung di diri kaula. Sabab ite hasil di nagara. Kerkepentingan kehidupan sadere kaula katut hamba rakyat Astina. Anu-anu tak kitu-kitu kene. Lamun hag ayuna ya nagara tekapi banak ku diri kaula. Hug dinali nu jadi sadrek tumara lara sangsara tetep we murun kaula teh kudu nimangkeun hasil nagara. Mun we ari kitu mah nagara Astina masih kena tetep kapibana ku Kurawa. Anu manuhar ti kaula teh henteu kudu ngurus tetep ngan sakarti ngangaku. Ku kituna satria moal bisa dibereskeun ayeuna. Eh, Darma Kusuma. Kalayan Duryodana lamun Andika teh bisa ngabereskeun ulah sambat kali aya. Pinastim kal ajal perlaya hawam. Ajal perlaya Andika. Kaulah sukma sejati bakal ngayakan tindakan kegampayan. Semar Badranaya ngeran curagan abdi sing hawatos ka abdi nunuju udur nun. Eh atuh bapak cicing ka yang cari kegering mah tong pipilun aing ah boga kanjeringan barak digdig wae jadi ngasalkeun anak wae teh teh aing jadi arna tungtungna. Ih, cicingnya kergeringkun, iku manu cager, atuh. Aing kitu, ujang, bapak teh tetega, lamun nempok dunung dibentak-bentak. Duh, kagan, singkararia teh, nunahan dodoja sareng cocoba. Ya, parantos jantung cocobi, kasalira paduka sadayana. Dengat ima atuh parantos wasing repeh rapih, nun. Kalayan abdi toleh ngaduakeun ka salira sadayana. Mangga kersana atuh yeuh Lurah Semar Badranaya.
apa tak Astra jinak dumuhus kasatria sukma sejati. Atau satria sukma sejati barangarere kalau Semara Batranaya. Katingali pasemona mesem. Talayan mana sahari talir ayat daya tarik mahmud tina waruga lura Semar Batranaya. Atau satria sukma sejati lu mebet anak kulanan. Sana satria sukma sejati lo membuat kena kurungan lurah Semar Batranaya dapugu sukma sejati ternyata sang hyang munget lurah Semar Batranaya. Keren juragan abdi hapun tenuka suhun jisi mabdi nun. Bapak nuna gawekeun mah ka aing. Paingan koret. Nyiksa bapak. Ayeuh, nya iraha teuing atuh bapak teu nyiksa ka dewek jadi doe gawe nanti ku nyiksa tuluy-tuluyan. Eta we basa dewek nutur-nuturkeun ka mahna ka jukadi ngudag-ngudag jurangan Arjuna atuh sugan ari ka hayang dewek ti eureun-eureun di warung atuh. Ieu mah sakalieun eureun di bengkel sapedah aing teh ngahatanan murung-murung. Atawa di gardu hansip eureunna teh camelup we. Aduh aing euy dosa dah. Ngomongkeun bapa aing ngomongkeun kolot sok dosa biasana. Eh? Dosa. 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 Aduh, nuhun bapak hari damah mah abdi jadi tukudun yang ubar deh itu ubar numpuk tuh menanggung neangan di dahar ente karena di kilo gue dijual lah. Hehehe, daun bawa dotan segala daun cerme, eceng gonok, hehehe, daun awi, daun tablo, yang ingat namanya manggih dari petikan, nyetor ubar bapak itu. Aduh, si Allah tinggal kakang Semar abdi. Suku pajak kembayangan rahim sampean dina dengat ya parantosan ugi nanjar kaulu jengan kula ngarasa bunga-bunga nang amarwata sukta bunga tayapa padana moga atu sapa paosna urang teh diduluan rahmat yang agung kenging sapaat sareng kenging kasalametan. Eh antenan agan juragan abdi waktos agan parantos moncorong serangengen atuh ku kitu urang sami wangsul bae dina dangar ieu mah kan bilih aya kitu cariosan jisim abdi anu kirang tata titi duduga prayoga anu kirang sopan hapunten nu kasuhun pangulaan kembang pinitik sedemekar sinebaran sari tutup lawang sigotaga.